Leuwih hade jadi jelema bodoh digamarkeun ku budak angon anu hina dina. Jeung tibatan urang ayeuna jadi pamimpin anu sulaya tina baya, jalir tina jangjina, lunca linci luncat tulang udar tina tali gadang. Oh. Sabab naon? Teu saeutik dina jaman kiwari jalma hayang jadi pamimpin teh nganyukupkeun neangan untung tina enteng. Neangan kasempatan tina kasempitan mukmak makmak pribadina tanpa malire kana amanat penderitaan rakyat. Leres. Teu kawas dina mangsa kampanye hayang jadi pamimpin ngadak-ngadak dareureukeut ka rakyat. Ah, iya iya. Dina mangsa kampanye mah daek ulin ka kampung-kampung, daek belusukan, baligo pagede-gede, nu tara make kopeah ge dikaropeah, tara make tiung ditariung. Dina mangsa kampanye mah turun ka kampung-kampung, kadang-kadang nu gelo ge ditanya. Dina mangsa kampanye mah janji we murulu ka rakyat. Janjina aku akan membela wong cilik, aku akan membela wong lemah, tapi kadang-kadang geus ngajedog jadi pamimpin teu eling ka rakyat. Ah, boro-boro ulah. Kadang-kadang geus ngajedog jadi pamimpin mah lolobana culang cileung neangan palingeun. Karanyang kokot jadi bangsa. Hei. Ya, leres. Leuwih hade jadi jelema bodoh digamarkeun ku budak angon anu hina dina. Jeung tibatan urang ayeuna jadi pamimpin anu sulaya tina baya, jalir tina jangjina, lunca linci luncat tulang udar tina tali gadang. Oh. Sabab naon? Teu saeutik dina jaman kiwari jalma hayang jadi pamimpin teh nganyukupkeun neangan untung tina enteng. Neangan kasempatan tina kasempitan mukmak makmak pribadina tanpa malire kana amanat penderitaan rakyat. Leres. Teu kawas dina mangsa kampanye hayang jadi pamimpin ngadak-ngadak dareureukeut ka rakyat. Ah, iya iya. Dina mangsa kampanye mah daek ulin ka kampung-kampung, daek belusukan, baligo pagede-gede, nu tara make kopeah ge dikaropeah, tara make tiung ditariung. Dina mangsa kampanye mah turun ka kampung-kampung, kadang-kadang nu gelo ge ditanya. Dina mangsa kampanye mah janji we murulu ka rakyat. Janjina aku akan membela wong cilik, aku akan membela wong lemah, tapi kadang-kadang geus ngajedog jadi pamimpin teu eling ka rakyat. Ah, boro-boro ulah. Kadang-kadang geus ngajedog jadi pamimpin mah lolobana culang cileung neangan palingeun. Karanyang kokot jadi bangsa. Hei. Ya, leres.